بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين halun <tuh> dua perkara caya anu kagungan kajabi Allah Hai sekalipun Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki dua perkara etak Sebatna hak prerogatif Allah Hai di dit tangan Allah subhanahu Wa ta'ala Hai sakma keyeenna Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Hai hoyyong mapin ke Hidayah Kajal minut pika cinta ku Anjenna Hai keiaasa duka Allah ngadaken inna kalta di mana ahbabda Haiwalakin Allah hayah di Hai Anjen Muhammad Hai mual bisa mere hidayah Kajlma nudi pika cintaku anjen Hai lantaran Allah numaapainken Hidayah kajjallma nu dikersaakan ku anjenna Hidaymah sadgge disandarkan ka Allah mayahdillahufamu tadi Hai sahjal manu dipaparin hidayahku Allah Hai pawa almuh tadi Hai maka tajjallma nubaris menang hidayah Hai sawwangulna wamayud lil falan tajidalahu waliyam mursyida sajal manu disesatkan ku Allah maka anjen mual bisa manggihan Kanungurus ngurus anu mere petunjuk Tau peknya itu deh gaya anu tiasa mapin ke taufik kecuali Allahjur nabi Sueb Alaihissalam anjenang Hai kayatkan ku Allah dina Alquran wama uri du ilalilah Wama uridu illal islah hamas tato'tu Wama taufiki illa billah Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib Kami dengan maksud Kecuali karena islah karena nyiun kamaslahatan. Wayana dakwah ngajak tauhid. Teu maksud nyieun onar. Teu maksud kekacauan. Tapi ngamaksud karena kamaslahatan. Mastato tu sekemampuan kami Kalajengna wa ma taufiki illa billah Semata-mata teaya Kekuatan piken kuring Kecuali Sumping tigus di Allah boga tau kajabi tigus di Allah wama taufiki yandaken bahwa taufik ayana di Allah subhanahu Wa Ta'alajal nu dipaparin Hidayah je taufikku Allahu te nyata jalma anu kenging kabagjaan kemuliaan kaagan dunyawala ahiroh kajentingng cek paribasana mangi isuk nte sore kilu-kilu karituur herang-herang kari bin curang bakatku ko tapi manakala Hai dipaparin Hidayah je tau peku Allah hakekat najalu kaya raya Hai jalmanu luhur darajatna luhur pangkatna Hai kitajalman nu diagungken ku Allah subhanahuwa ta'ala <coughs> wangna Hai pageng cek pariasan nabru di juru Bro dipanok ngalayh di tengah imam Hai Luhur darajat gedepangkat Hai tapi manakala tadi dipapaaparin Hidayah jeng tahu peku Allah Hai pada hakekatnaeta Jalma anu super rugi itu Super hina, anu menang kehancuran, anu mual bisa disalamatkan, moi hikam nyawarkan. da wa naon barang anu ewu naon barang anu tekapangijangjalma anu bisa Iman Kagusti daya barang anu lesot tidiri pribadi natina kamumuliaan manakala ettajjallma menang hidayah jeung tau pe Hai ya Allah subhanahu Wa Ta'ala Hai wama wajadak man fakodaka naon barang nukaangi Hai kujalma anutu menang hidayah jeung tau pek di Allah Tadajan menang kemuliaan dunia Itu berarti Lantaran kebahagiaan dunia na bakal ditungtungan ku kasangsaraan nu abadi Tapi kasangsaraan Karena lesot na harta kekayaan di alam dunia manakala diuntungan ku kebahagiaan anu abadi Hai gaya hartina kasangsaraan Hai artina mualkarsa sangsaraana Hai nubakal karasa kebahagiaan jeung kesenangan anu abadi di akhirat Hai seberapoe cicing di alam dunya. dibanding jeung jutaan tahun anu bakal kasorang di akhirat Nematak, naon barang anu diraih Pujalma anu temaripat ke Allah temanmenang Hidayah jeung tau Allah Hai sanajan di alam dunya. manggih ke kesenangan duniawi tapi manakala diuntungan ku kacilakaan jeng kasangsaraan maka kesenangan lenyap gaya hart Hai pada hakekatna nu disebut ke Taufik adalah halku kudroti taat. Allah nyiptakan daya kemampuan pikun taat. artina disediakan segala fasilitas ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikun ngalah bakti ke Allah. Allah ngurus. Hamba'na pikir ngalakukan kebaikan kebaikan. Itu nulis taufik. Sawang sul nama khidlan, khudlan. Nyata kalku kudrotil maksiat. Diciptakan ku Allah daya kemampuan di diri pikir ngalakukan masyiat segala sesuatu anu menunjang pikir laku maksiat disediakan ku Allah kesempatan anak ayah biaya anak dibere ku Allah rasa hayangna ditumbuhkan di nahatek sehingga lancar melakukan maksiat tanpa ayah halangan je rintangan Hai itu na, itudlan Hai jadi atuh pada ake Katna nulis Sebatkan taupek Maria Yatullah pangaing panjang jaring di Allah subhanahu Wa ta'ala piken hambana sehingga eta hamba tadi biarkan ku Allah tinggal ngalaku to'at, tadi antep bikin laku maksiat hakikat hidlan adalah nyerah ke nana Allah kadiri <coughs> karena nafsu diri sorangan Allah tengah jaga ngaraksa kahamba na. Allah diserahkan pekku pek naudzuli diserenkan karena hawa nafsu nah sehingga anu jadi komando di diri nah adalah hawa nafsu Hai pengan diantawis antawis doa kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Hayyu Ya Qayyum. Birahmatika astagitu. Aslih li sya'ni. Kullahu. wala takil ni ila nafsi thovaain ya hayyuyaum hezat anu jumeneng hedat anu hirup anu jumeneng kalawan zatna Birrahmatika kalawan rahmat Gusti astag itu. Abdi nyuhunken pitulung kalawan rahmat Gusti Abdi nyhunken pitulung ka Gusti asli mu Gusti nyo ngalulusken kana perilaku Abdi sadana wala takilni ila nafsi mugi gusti teu nyerenkeun ka abdi kana nafsu abdi torbatain sakit ceup panon oge sakit cepanon ge abdi ulah rek diserenkeun kana nafsu abdi kana diri pribadi abdi yang tetap ayadina pangaing panjang jaring rahmat Allah Subhanahu Wa ta'alaala Wasna Hai aran Hai lamun jalma diserenkenkana nafsu na dikumakrapkenku Allah tadibimbing tadijaga Haitete e ciri jalma nurrek dihinaakan ke dicillakakanku Allah subhanahuwa ta'ala Hai bakal pinu perilakunak Hai kukacacadan je kagorengan Hai Lani Hayttaliika Hai in jaaka ilaika Yohan Ibnu Alilla Hai mua aya ujungna muaaya beak beakna sifat poyoken di diri anjen di mana ka Allah Allah ngabalikin anjen ka diri anjen Hai lamun diri anjenku Allah disreken ka diri Hai tadiping dijang-jaring Hai dijaga diraksaakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala salangkah langkah nate, sagerak na sakucapna omongna sagala rupang manakala Allah nyerenke diri kadiri mawi kedah berlindung ke Allah Tidak teh dipaparin dua anugerah anu besar ieu iya. dina hikam disaurkeun tanda-tanda jalma di paparin taufik nomor kahiji duhulu a'malil birri min gweri kosdin kahiji ciri jalma di peku Allah Diaping dijangjaring di dijaga diraksa kudu jadi jalma nu bahagia selalu terjerumus dina amal hade padahal diri nama tengah maksud tengah maksud ge amal hade tiga beruswai karena amal hade lempang kamana bayi oge ku Allah amal amal kasolehan nomor kedua dipengkol kentina toat padahal berusaha eh nomor K2 dipengkol kentina maksiat Hai padahal dirina boga maksud reklaku maksiat ciri jalma anu dipaparin tau peku Allah nomor K2 dipengkol kentina laku maksiat selalu ayah halangan jeung rintanganreklaku maksiat teh Padahal diri na boga maksud reklaku maksiat. Mun santri rek keamanan. Kehalang tetulus. Ah ya we nu Itu kudu bunga. Setiap reklaku maksiat te kesempatan pikir laku maksiat padahal hati boga maksud rek laku maksiat ciri jalma diaping dijangjaring ku Allah rek disalametkeun ku Allah nomor 3 selalu terbuka patku babil iltija wal iftikor selalu terbuka pintu panyalindungan ke Allah jeng rasa butuh kagusti Allah hartina dinahate selalu boga rasa teboga daya kemampuan piken menghindar tina maksiat jengalaku kentoat kecuali pitulung Allah subhanahu wa ta'ala nasakabeh perilaku di nasakabeh tingkah H nga rasa butuh jeng berlindung ke Allah Hai Tenasa diri bogadadaya kemampuan naon-naon Hai -naon. itu ciri-ciri jalma anu dipaparin tau fe sawang sulna ciri jalma anu diberrehidlanku Allah ayat tilu Hiji sulit ngalakukan ibadah, sulit ngalakukan to'at, berat karasana sana. Padahal diri Mikahayang serta berusaha setiap erek laku to'at ayah beh langanana, gaya kesempatan, Diberi kesempatan ku Allah bikin laku to'at itu kedah ta'ud manakala setiap reklaku laku hade selalu ayak behalangan akhirnya tetulus tetulus dey <tuh> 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 nomor kedua <tuh> diberi kagampangan ku Allah laku maksiat <tuh> selalu terjerumus dinalaku maksiat padahal diri berusaha keras hayang terhindar tina maksiat ngarasa dina hate maksiat salah diri hayang menghindar tapi kesempatan selalu aya prak deui itu ciri hidlan nomor katilu dina hate tertutup pintu berlindung ke Allah Teaya rasa butuh ku Allah rasa punya kemampuan Tarta watar ku doa tinggal doa Otomatis mana hati terasa butuh Boga daya kemampuan mual barang pentak ke Allah jadi jelemahm bedong kagusti Allah <coughs> pi usahakan Hai supaya mendapat Hidayah je tahu pekti Allah jata Wisnaatilu Hai mimmaya yatajliribu taufik Hai tinaware perkara anu bisa narik karena datang na taufik sinarang hidayah ti Allah namarkahiji mereka tawakal ala Allah Sepertos ungkapan kangjeng Nabi Shu'ib alaih alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib <tuh> <tuh> Kulantaran kuring te memiliki taufek pekmah kagungan Allah maka Alaihi tawakaltu Ka Allah wungkul kuring berserah diri waaihi unib Kanjena ka kuling kembali Hai <tuh> itu isya bahwa salah satu diantara anumatak narik karena datang na Hidayah jeung tau pekti Allah adalah tawakal Allah. Otomatis manakala boga jita tawakal wa tawakal ala Allah <tuh> bahwa hasbuh. Sanu bertawakal ke Allah, Allah anu baris nyukup ke nana, tegasna bakal ngaping, ngajang jaring, ngajaga, ngaraksa, asagala malapetaka anrek nyika Hai sehingga setan tebowa ka kawasaan pikir nyilakkaken jalma anu bertawa kalka Allah Allah ngadawken innahu Laulotonun alazina amanu waalarab bihim yatawak kalunsnya kalakuan te ayadaya kemampuan piken setan piken nyilakkaken je ngagoda jalma anu iman ka Allah waalarab bihim yatawak kalun. Jeng jalma anu bertawakal ke ka Allah. Karena kanel nak pagar pangriksa ti Allah. Setan mual mampu menembus. Karena benteng-benteng pertahanan Allah. Jeng jalma anu bertawakal ke Allah. Nomor kedua, katrotul ibadah. bahkan ibadah ngapikan pardu ngagarap pasunatan kalan dilakukan rutinitas sebagai persembahan bakti ka Gusti Allah Subhanahu wa taala aya tabu Abdi bisin tes hamba ka kami ka kami kuhijlaku anu lewih di pika cintakub kami tibatan nu diparduken ka manehna jadi pangsa saya nahus ka Allah ibadah ka Allah ku ngalakukan parhu Pardu hula apikan an wajibla laku keun kalawan sempurna Hai sabab dawajib rapih sempurna apik tingkat ke dehus ka Allah kurupa-rupa pasunatan wala yazaabdi ya toqrobu aya bin wafi eureun-eureun hamba kami deheus ka kami ku rupa-rupa pasunatan hatta uhibbahu sehingga kami cinta ka manehna haransina fa idza ahabbtu kuntu samahu alladhi asma bihi wa basarhu alladhi bihi wa yadahu allati hulamha Hai dimana-mana kami cinta kaeta hamba maka kami bakal jadi celik na Hai Numanena ngadennge kueta celik kami bakal jadi panona numanena nempok kueta panon kami bakal jadi lengenak numanena nyabak je nyabok kueta lengan kami bakal jadi suku na numaneh na ngalengkah kueta suku hartos na Hai lain Allah jantan cepilna lain Allah jadi anggakhota badana Hai tapi merupakankinayaah tina pangaing panjang jaring pangjaga pangraksa ya Allah subhanahuwa ta'ala Dinahati lo <coughs> kami bakal jadi celi na teges na naon anu deenge ku celi na adalah barang nu di pikaridoku kami Hai naon anu dilong ku panona Hai nyaeta barang nu di pikaridoku kami Hai naon anu di oprek ku lengen na etage oprek barang nu di pikarido ku kami naon anu dilengkahan suku na langkahlangkah -langkah nu di pikarho jadi kabeh anggahotanah bakalping dijang-jaring dipunakanku Allah piken laku toat bakal dijaga diraksaku Allah anggakhotaabada nanti maksiat Hai matatak nomor kedua sabab anu matak ngadatangkan karena hidayah jeng taufik ti Allah adalah kathrotul ibadah. Nomor katilu doa seperti nu tadi Rasulullah sallam oge diantawis doa anak wala takilni ila nafsi tor Ya Allah Mugi gusti Hai masrah gen kadiri Abdi Hai Temasrahken Abdi kadiri Abdi sanajan sakit cepanon Hai salamina hoyong diaping dijang-jaring ku Gusti Hai termasuk ihdina mukim Ya Allah tunjukkan Abdi mana jalan anu lurus Jau di Pikarho kudampal Gu lain jalanan Jalma nu sesat jeng jalan jalma anu di Benuan ku Dampal Gutik tambahan mere nomar kaopatnya jatawis sabab anumatak ngadatangkan Hidayah jeng Taufik adalah mujalah satu solihin mujala satu solihin sering gaul kumpurium jeung jalma-jalma anus saroleh Hai sering kummpuium bababarenngan Jeng jalma jalma anu saroleh anu kakara ningali perilaku naoge diri ge ngarasasa kekurangan hari ningali jalma nusholeh perilaku na aus kakara bergaul oge diri ngarasasa jeng sadar diri teh kurang dibanding jeng Anjena Hai dimana-mana ngaasa kurang Insya Allah ke bakal timbul dinha perasaan hayang nyamak kediri jeng Anjena hindari tina pergaulan pergaulan anu goreng la arek bergaul jeng para fasikin Hai jalma-jalma anufaek Hai kom nunawih Hai goreng daripada diri Haikenna bakal nembongken kebaikan-kebaikan aya di diri lamun bergaul je jalma anu sahahana pun hadeanana maka kagorengan anu ayah di diri bakal dipandang hade <tuk> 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 mendiri osok salat ngantara berjamaah bergaul jeung jalma anu tara salat-salat acan ke perasaan aing maluung Hai para berjama geh ma salat maosok si itu matartara salat-saat acan jadi kagorengan waya di diri bakal dipandang kehaan rub kal suhu batukawa Hai kadang-kadang nemmoken kehaan, anu aya di diri pribadi padahal merupakan kesalahan yang kagorengan Haitinagara garak bergaul bersahabat jeng jalma anu lakuna luwih goreng daripada diri mata kindari bergaul jengjal manufaek usahakan bergaul majeng jalma anu Shaleh anu nga bangkitken semangat piken ibadah Ka Allah Subhanahu Wa ta'ala kalau mudahudahan kurang saddaak kalebet jalmi nudi anugrahi hidayah jeung taupekku Allah subhanahuwa ta'ala ruina cekap <coughs>